Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 57. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka Bismillahirrahmanirrahim. Falayan bagi maka terperlu lil muridi kajalma nu ngarepkeun usul ka Allah naon ayyakuna yang kabuktian itu si murid eta mutmihan nadrihi anu melongkeun panempo hatena si murid illa ila maulahu kecuali ka pangeranana si murid fala yafroh mangka ulah bunga itu si murid illa bi iqbalihi angin kumadepna itu si murid alaihi ka Allah wala yahzan jeung ulah prihatin itu si murid illa bi i'radihi angin kusabab ngabalieur si murid anhu ti Allah walayandur jeung tong nempo itu si murid ilal makhlukina ka makhluk kabeh fi iqbalin dina madab wala i'radin jeung tong ningali dina ngabalieur wala madhin jeung tong ningali dina muji wala damin jeung tong ningali dina nyacat fa innahum mangkasanyana itu si manusia eta layabnauna henteu nyugikeun itu si manusia anu ti si murid minallahi ti Allah taala syai'an saeutik oge paman sing sajalma alamahu anu ngalarakeun ka itu si eman naon adamu iqbalihi teu madep adamu iqbalihim teu madepna itu manusia atawa makhlukin kadinya alaihi ka itu si murid atau ka si eman aw tawajuhum atawa madepna itu si makhlukin bidami kana nyacat ilaihi ka itu si man fal yarji mangka kudu balik si man ilama kana perkara bainahu antara man wa baina rabbihi jeung antara pangeran itu si man wal yaktabi jeung kudu ngalap cukup si man bi ilmihi ku ilmuna Allah ku uningana Allah bihalihi kana tingkahna itu si man tos sakitulah teraskeun hikmah anu ka 224 Kiai Musonib masih keneh ngabahas tentang tingkah hatena si murid nalika menang panyacat ti makhluk saur kamari ti ditu ti luhur ya di mana hate nyeri upedah batur teh moyok ka urang tamakna teu aya deui iwalti farji ila ilmillah balik kana panguningana Allah
ari makna farji ila ilmillah aya dua tingkat. Farji ila ilmillah dina makna am pamoyok batur dijadikan ladang introspeksi diri. Eta farji ila ilmillah dina maqam am. Saur kamari ti ditu Pak. Nu kadua kalayan makna khos. Farji ila ilmillah artina tajalli kana sifat ilmuna Allah. Tamahna teh farji ila ilmillah tajalli ka Allah atawa pamoyok dijadikan ladang introspeksi. Batur moyok ka urang tong wakakeul ka batur pedah moyok ka urang. Tapi balik heula kana panguninga Allah ari diri urang teh memang poyokeun gitu. Lamun diri urang poyokeun batur moyok. Ari nyebut kanu nyata cing kira-kira nak bener atau salah. Nyebut penek kanu penek bener salah sih so. Nyebut goreng kanu goreng bener salah bener. Ari urang teu narima salah saha batur jeung urang cisok. Bener ba? Batur salah kunaon teu narimakeun. Memang urang cek Allah salah batur nyalahkeun. Eta bahasa batur teh bener sakumaha cek Allah. Ari urang teu narima cisok. Sanu bohong cisok. Ari urang keheul ka batur berarti keheul kanu ben cingewut. Maka di mana nyeri ku makhluk tambahna farji ila ilmillah wadai. Eta nyongkotokeun ngan hiji padahal ari nyeri ku makhluk tere apanya? Isok ari nyeri ku makhluk kumaha cing? Aya deui boga pamaksudan teu hasil nyeri hate nyeri. Tuluy pamoyok batur sok nyerikan hate sok. Lamun hayang duit tapi duit kalah kabur. Hate nyeri teu? Nyeri teu ge. Loba ka nyeri hate. Hayang dihargaan batur kalah ngahina, nyeri hate teu? Nyeri. Loba ka nyeri kumaha? Pokona mah kabeh oge ngaran nyeri ku makhluk tamana hiji farji ila ilmillah. Mata kan nu barali ka Allah mah anu nyeri ku makhluk. Batur moyok ka urang geus langsung da nyaho urang ge ari salat sok salah lieu. Sanajan salat ge tetep loba salahna na salat. Kuduna salat khusyuk kakaleyengan keur salat hate ulin ka sawah sakapeung. Nongkrong ka gardu sekampung nya osok ulin ke kalayengan hate keur salat eta halus goreng goreng tapi urang aku halus salah batur salah urang kira-kira nah eta nyeri atuh hate nyeri hayang dihargaan eueun nu ngahargaan hayang duit kalah ka eueuh duit hayang beunghar teu daek beunghar boga cita-cita tedekeun ka tepi nyeri hate kabeh ge matak nyeri kana hate tapi aya nu teu nyerieun nu bali kana panguninga Allah geus satahun minta beunghar usaha getol tedekeun untung ngan mojret terus kurang kumaha getol usaha warisan hampir beak dipake modal beunghar teu tedekeun beunghar. Namun ingat kana kahayang urang keheul ka Allah teh sebenarnya. Wajar cek ajengan Allah teh bager geuning aing geus ngadu asa tahun can mere-mere. Mun aya nu bager tedekeun mere teu kanti. Marukan ari ngaran bager teh kudu mere.
Sakabeh bager kudu anu bager kudu mere teh. Budak pesantren duit bapana 1 miliar, kunaon teu mere 1,5 miliar cisok. Coba keluar sikona. Budak pesantren boga duit 1,5 miliar, ulin ka mall terus ngapoe. Atawa sieun dikakalahkeun ku batur, wah si eta budak leutik loba duitna todong ku aing di jalan. Nya sok aya kasieun gitu aya, tong loba teuing mah duit teh. Eta teh nyebut tong loba teuing teh mere atawa nyegah cisoka? Nyegah. Sabab keheul sababnya sababnya mun disebut bager kudu mere terus, bodoh eta mikiran. Lain masalah mere jeung teu mere, nu disebut bager mah ngadatangkeun ka kehalusan. Dibere duit 1,5 miliar mentang-mentang bapana loba. Budak di pesantren lain ngaji, cicing di kobong nungguan duit sieun di parut batur. Aya budak umur 2 tahun sok nginjem peso atuh seukeut ka indungna sok. Tapi kacuri ku kuleran Pak. Budak kakar 2 tahun teu dibikeun ku indungna. Balas karunya atau balas keheul cisok? Berehan atau anak koret indungna teh? Balasnya eta teh. Jadi Allah teh mereka orang gak bisa jadi balasnya. Aing ngadoa nu satahun ieu teh minta beunghar usaha turun-urun hudang janari balik sore belaan pohon ngaji aing. Beunghar teh teu nepi ka ayeuna geus sabaraha tahun 10 tahun usaha teh. Parji ila ilmillah. Sing ingat. Lamun inget kana kahayang urang, kana diri urang nyeri urang teh. Nah Allah teh ari kabaturna babaturan aing kakara saminggu beres jalan geus jadi bos ya. Ari aing usaha ampun ting padahal turunan beunghar aing teh. Modal gede tapi teu dikeun beunghar. Parji ila ilmillah kan. Nu matak dibere beunghar si itu mah saminggu geus beunghar Allah uninga. Si ieu mah maslahat geus sabab beunghar. Ngajina jadi getol, salatna jadi khusyuk sabab beunghar teh. Ketingali ngan ari urang kiceupna beda cek Allah sia mah dibere beunghar jadi Firaun eureun ngajina ge sia mah kulantaran karunya ka anjeun moal dibeungharkeun ku aing supaya hatena nyaluh terus iltija ka aing cek Allah rek dahar eueuh dahareunana keur dahar jam 7 teh subuh teh can aya pantas salat subuh teh ngaduanin aduh Gusti ya rek dahar jam 7 can balik ka Allah coba sia segala loba tas subuh leos kemana masa daekna ngadua kalau teu da itu betulna naon duit loba awak cager cisok nah gitu kan. Jadi farji ila ilmillah teh introspeksi diri aing mah kanyahuan ku Allah jigana mun beunghar mah waras hidup aing mata minta beunghar teu dibere beunghar balas karunyaeun Allah keuing alhamdulillah. Ari ieu kalah ceuring pan belegug demikir teu bisa ngalogatan eta nya ini usaha kalah ka rugi lain beunghar teu bisa ngalogatan rugi ceuring padahal lamun dilogatan lamun bisa ngalogatan rugi nu eta alhamdulillah. Ini ke orang alhamdulillah mah. Ngadar kul di dia teh sabalein konglomerat gitu. Cisok konglomerat aya nu ngaji ka dia aya nanti. Oh, nya can kabejakeun ngaji ka tayang nang si konglomerat tuh. Yang itu pati baru duit. Jadi aing sabab kolot teu pati beunghar, daek ngaji, salat, alhamdulillah. Jadi fakir teh keur kalusan urang. Tak gitu, alhamdulillah Gusti boga bapa teh teu beunghar teh. Da geuning ari loba leunghar mah teu deukeun ngaji. Uli tuwe ulina ge jauh ka Prancis. Ari urang mah boga duit keur ulin modalna 50.000 ka Ciawi paling jauh. Meuli sirop paling oge. Meuli mie ayam iso. Tapi jalma anu modalna gede ulina ke Amerika iso. Paling dedeuketanana wah
Ulina kemana? Lumayan mengaji kemis, obat kemis leungit kan. So kan. Jadi orang teu dipati teu dilobakeun teuing harta teh alhamdulillah. Eta dirinya. Jadi farji ila ilmillah teh maknana aya dua, makna am aya mana khos. Makna am pamoyok jalma teu nepina cita-cita, hayang beunghar terikeun beunghar, jadikeun ladang introspeksi diri. Yes, taliti diri urang. Bisa jadi terikeun beunghar boga dosa ka indung bapa. Teu menta dihampura nepi ka maut, jadi ganyel adan buhir manul rizki. Bisa jadi kan farji ila ilmillah. Aing terikeun beunghar usah teh boga dosa baheula indung teh sok ceurik aing can menta dihampura nepi ka ayeuna matak kudu ditebus cek Allah. Ripuh maneh. Ku neangan maisah. Matak aya dosa nu kudu ditutupan ku neangan maisah saja. Teu cukup ku salat, teu cukup ku munggah haji. Kudu ku seset rezeki maneh mah ditabusna ka aing cek Allah. Naudzubillahi min matak di mana seset rezeki nu paling gampang istighfar. Manengan hijib. Neangan al hikmah juga kudu make hijib bahagia aing hijib lah serius. Hijib dan ge kecelik terus ka dieu. Taluh jalma kabeh mere duit ka aing. Amalkeun hijib dan neangan hijib istighfar tara istidraj. Panyungkun di Allah. Tapi ladang istighfar mah, namun istighfarna bener mah, insyaallah timbul tina maunah Allah. Istighfar. Sing ingat keterangan cek Rasul adzan buhir manu rizki, rizki dohir, rizki batin bisa kalangan ku dosa. Dosa nu teu diistighfaran ku urang jadi hahalang rizki. Eta introspeksi diri. Matak samemeh naon-naon teh istighfar. Tak batur mah dina makom tobat maka istighfar. Pamajikan titah ninyuh kopi kalau kacig usia. Lain mikiran ganti pemajikan anggur istighfar. Ya dosa aing ieu teh teu katobatan. Itu balukar gorengna di pamajikan aing jadi teu ngareuna itu. Lamun aya makhluk nu matak madarat ka urang, timbul tina dosa urang akukeun heula eta kan. Mangga nyalahkeun batur. Eta jalma teh kamari mah ditanya ku aing. Biasa bener nah dia aya nama euy. Naon? Istighfar. Tong kanyalahkeun batur. Jalma teh goblok pikir. Hirup sakitu teh mun aing wah kalah dosa gitu kan. Mending farji ila introspeksi diri. Ulah kanyalahkeun batur kade. Salah. Kurang mawas diri. Lamun aya makhluk nu matak jadi pilara ka urang, lamun gancang nyalahkeun batur timbul tina waham jeung khoyali, lamun timbul tina makrifat na hate ka Allah mah istighfar heula kan ame nyalahkeun batur. Istighfar. Dan istighfar teh dina nalika tahakuk dina makom tobat, lamun istighfarna bener taubatan nasuha, istighfar teh maknana diganti ku Allah istibdal. Istibdal teh minta diganti istibdal. Teu boga duit astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim. Teu boga duit diganti ku boga duit. Eta istighfar. Jadi lamun hayang boga duit teu boga duit istighfar. Leunangan hijib nasri. Neangan al hikmat al kapuyeng. Datang kan puyeng itu al hikmat ya kebutuhan duit dari urang. Datang teu boga duit heula papinter-pinter teh mah. Heula kacumponan. Ya eleh urang geus beak muning 5 kakara sadar, aduh aing katipu ku dukun. Mun ti kamari mikir. Sapa bodoh urang. Di mana istighfar. Istighfar teh minta dirubah. Santri nalar hese belet ya istighfar diganti belet ku pinter gitu. Itu
aing mari nalar teh apal ya. Nalar 5 ka 7 pohon 5. Ingat ka 7. Aduh, kurang istighfar. Nah, tak gampang datang ke kiai mah, jangan kuning kunaon, usaha terekeun maju, kurang istighfar, geus kitu. Oh, sok ada istighfarna bari terang ngaji. Istighfar bari terang ngaji, mau bener istighfarna kan? Salat apa rukun salat lain. Istighfar tak bari teu naon? Bari teu apal ilmu istighfar. Istighfar lain. Eta ukur sakadar ngucapkeun lapan nu sok diucapkeun kudu tobat gitu. Lain tobat manehna mah lain. Banyak tobat gitu. Tobat nu bodoh mah paling gampang ngaji tobat. Istighfar astagfirullahaladzim. Ari ngaji tara. Diampura ku Allah mah. Oh, ada mah bener istighfar lagi. Da apal taubatan nasuha. Jeung ringkesna taubatan nasuha teh nada mah ngajamal balik deui. Sabenerna mah diringkeskeun ku ahli marifat mah tobat bari tajalli ka Allah. Lisan menta dihampura, hate tajalli ka Allah bakal nyata nu opat syarat taubatan nasuha. Ngajalankeun nu opat tapi teu tajalli moal becus ngajalankeun opat nanti mah. Nalangsa lain nalangsa tobat eta mah nalangsa teu boga duit osok nalangsa lain. Tobat lain. Ari leungit dit osok ceurik. Osok tobat lain. Jadi atuh tobat teh lain paya ceurik gitu. Ya matak ari tobat teh lain ceurik panon, ceurik hate tobat. Da aya anu panonna ceurik hatena bunga, aya. Aduh, mang anu cenah kamari cenah ti kusruk na motor, ceurik. Balas atoh. Sebab saingan dagang gitu. Aya bedana cenah ka akhirat, aing bebas. Ceurik teh balas atoh. Tobat lain eta cisoka. Mata cek Sufyan Sauri ngaran ceurik teh 10 rupa. Nu salapan ceurik ria kabeh ge, nu bener ngan hiji ceurik. Ceurik naha hate. Ceurik beda. Urang ari nisfu sapan sok ceurik lim. Sok ngartin teu? Kunaon tadi sia ceurik? Keur nisfu sapan atuh da aing ari teu meuli ceurik mah era. Cecerikan tobat lain. Pada cecerikan balik tas nipu sapan asa dihampura dosa salah kaprah. Teu make ilmu teh teh. Tegas nu bodoh mah teu kudu istighfar. Naon istighfarna? Ngaji we deui. Kunaon teh di bandungan dawuhan Rasul, sajalma anu angkat ka pangaosan bari bener niatna memeh ngalengka dihampura dosa. Ki sok istighfar geus supaya teh istighfar. Jadi patah berbicara itu. Orang tukang istighfar teu ngaji. Nah, tadi sebelum sih. Tarjun najata walam tasluk masalika. Ari hayang ari kajak ari maksud ke Jakarta nganti pamoyana ka Kencak ka Surabaya dipina. Tina kanan moal dihampura dosana, istighfar tapi tara ngaji. Moal. Hayang ka surga, hayang dur salat ka udud. Sare nepi ka asar teu bisa salat lohor, hayang ka surga caritana. Tah eta istighfar ngan tara ngaji gitu kan gambaranna. Bejaan batur matir. Maka dihampura istighfar tara ngaji cisok. Kajian teuing tara ngucapkeun istighfar tapi sok ngaji, patah berbicara. Istighfar teh eta sabenerna. Istighfar lu bodoh kudu diucapkeun, moal bisa sing diucapkeun naon ge. Ilmu lagi can boga, mending ngaji heula ka ajeng. Matak agan baheula kan didi Jepama ye. Kan didi teh kan turunan kagenep ti pamijahan di Syekh Abdul Muhyi, ti Siti Ruqyah. Turunanna. Jepama baheula, mun aya nu wiridan budak leutik sok dicarekan ku agan. Salat lohor. Kolot ngajajar. Aya budak leutik tas salat milu wiridan. Digeleunang gua, hei, kan itu budak leutik ngaji, oke milu wiridan sih. Kunaon cenah kan tong milu wiridan, moal bisa wiridan lagi sih. Ngan nu kolotna belegug. Cicik geus sia cenah budak ka ditu aing kolot anu wiridan. Padahal mah artina mesin kolot ge, ari teu boga ilmu mah ngaji heula tong wiridan.
wiridan ngaji tara rek becus kumaha subhanallah ari hatena ka mana dikir la ilaha illallah ari lempang aing bisa lempang papalimpang kan eta pengakuan hate anu dikir la ilaha illallah mah hirup dihirupkeun ku Allah lempang dilempangkeun ku Allah bisa dibisakeun ku mun aya pinter lain nu uing nu Allah turing bisa sesebat dibisakeun ku Allah kiai muruk ayeuna asar rek muruk tenangtukeun dirina rek bisa kumaha Allah ngarsakeun pan aya nu muruk lohor asar dibisalin aya ajengan maot jam 1 bisa teu bisa muruk asar Pak kayak ku aing asar pepatahan umur lagi can puguh nepi ka asar eta teh tulul amal begitu teh ngaran alakal mutasawwikun ruksak jalma nu tulul amal. Ah gitu kan, geus bacaan batu istighfar gitu lah. Teu boga duit istighfar. Boga pamajikan kalau kita niuh kopi ku sorangan istighfar nyalahkeun pamajikan. Aya dosa aing teu ka istighfaran. Jadi aing nyeri ku pamajikan. Ieu teh nyeri nu ieu teh mun sobar keur nebus dosa anu itu. Kayak gitu kan. Urang mah gampang nyalahkeun batur, ari manes ieu teh turunan kiai pan aing teh tak beli maneh teh. Teh niuh kopi kalahkan itah ka aing cik mikir ieu teh. Nyalahkeun batur ngeunah poho kana diri. Padahal farji ila ilmillah, introspeksi di kunaon pamajikan aing kamari sok daekeun aya menjadi henteu. Gampang nyarahkeun batur. Pan urang lamun naik salah majikan sok nitah istighfar lin. Istighfar sia cenah. Ari manehna teu. Padahal mending keneh manehna nu istighfar. Ari istighfar bi mana istighwal, menta dirubah. Sinna teh sin tolabiyah. Li sini listifali jama'ani li tolabin suiruratin wijdani. Istighwal menta dirubah. Robah Gusti hatena pamajikan abdi ulah nitah niuh kopi ku sorangan. Atuh boga-boga karunya euy tas macu panginyokeun kopi. Menta dirubah akhlakna pamajikan. Istibdal menta diganti akhlakna pamajikan. Nu teu bener diganti ku bener, nu teu saleh diganti ku saleh. Ngan kade ulah boga pikiran ganti wae Gusti pamajikan abdi teh. Ulah jalma gitu lakukan menta diganti mah. Dan kalau mau naik terekeun robah mah hakikatna ahwalna awakna ge diganti. Ku Allah. Teu kudu riweuh kan. Menta diganti Gusti mun bisa ganti akhlakna, ari terekeun ganti mah akhlakna, awakna ge ganti. Teu kudu riweuh. Tapi lain ulang nu milih kumaha Gusti, lain kahayang urang salah ngadoa ngake jadi hadur nafsi deui. Istighfarna istighfaran ning teh. Riweuh sakumaha Sitrobiyah Adawiyah Gusti saking gorengna abdi mah istighfarna ge istighfaraneun tuh batu. Ieu kakana salat goreng bisa saalus lah. Make ilmu hirup eta. Adanya, eta nu gampang mah, penting mah ngaos. Salat teh bisa musyahadah, kulantaran tadi ngaji bari ikhlas. Dihampura besar Allah itu dihampura Allah komo ngaji getol istighfar komo gitu tenang macakeun istighfar tenang naon diajar we ngucapkeun da sebenarnya mah anu ijabahna mah ngajina itu dan istighfarna can bener istighfarna ge ngaku aing nu istighfar ban ari istighfar ngaku aing istighfar Allah kudu ngahampura sabab kuring minta diha. Lamun istighfar ditekadkeun kekuatan urang ka bisa urang. Istighfarna istighfaran ditekad. Boro-boro disebut taubatan nasuha. Mata kalau gampang mah taubatan nasuha mah ceuk kali marifat mah tobat bari tajalli ka Allah. Pek tobat bari tajalli kana sifat jalal Allah. Dina nalika tajalli ngajalankeun anu syarat rukun anu opat teh eta. Taubatan nasuha. Batur mah pinter kan? Tak kuduna dama ngajam wae balik deui. Tari nu teu tajalli maka ngajamna ge moal bener. Ulah balik deui, moal Gusti moal balik deui. Ceuk eta ceuk lisan istighfar teh da makna kitu.
jadi ulah ngajam balik. Padahal di hati teh tajalima anger ragu nah hati. Mun aya deui aing balik deui moal. Moal malah saklekang teh tajalima moal ngajam moal balik deui lagi. Nada mahna moal nada masir, tapi panon hungkul. Dan paya ceuri, aya ceuri tina ruh ka jinan, nyedok tina dada, lumpat kana sirah. Muruluh ka cipanon. Aya tina ruh ka jinan, ceuri. Tina ruh ka jinan mah sok ceuri kerebun batur. Coba ya lihat ceuri. Geus ngadua tadi keur seserian jadi ceuri kedua. Engke beres ngadua ceuri deui. Kayak ceuri nu tadi teh bener gitu. Dan biasanya malah mun cerik isuk-isuk nepi ka buri teh can hayang seuri biasana. Mun cerik tu genah mah kan alum lohor teh alum kene cerik jam 7. Mangga apa ya jangan sulit buat napa musok nangis ada orang cerikna kalau kana pasono. Ari apal mah teu cerita sono dosa, tapi lamun teu apal mah teu naon. Apa saya dibuat-buat. Da eta. Boro-boro kitu. Lamun jalma diriung di ajian ku urang ngarasa takabur hatena, mun apal haram datangna ge ari jalma. Anu geus paham mah adi. Aing moal mah ngaji ka dinya naon diriung sok rasa hebat sia teh. Berarti lamun datang aing keur ngabantu takaburna, haram aing datangna. Mun apal sok. Pada tuh apal we husnuzon. Aya nu ngaji meureun teu kitu datang. Engke ge lamun geremen datang. Lamun hatena teu ikhlas mangke ge aya reaksina. Aing teu beuki pinter ngan hate anger, tah gitu. Jadi teu berkah rezeki aya si ilmu teh. Naon sabna ilmu tasono atuh. Moal berkah, sanajan sarua, ngucapkeun lapan Allahna sarua, ngucapkeun la ilaha illallahna akur. Nerangkeun anak akur, tapi ieu mah usul ka Allah, anu ieu mah takabur ka dina nepikeunana, mal akur berkahna. Engke katingali, engko ari ilmu namahan, tapi hate teu beuki bener. Baheula keur ngaji alfiah kitu, geus ngaji johar maknun ge anger, dur lohor kudu digeneh mah. Terikeun hayang aing teh salat ari ilmu namahan, ciri teu berkah ilmu teh. Dan sabab ari ilmu teh hakikat nama bareng jeung hidayah, nur teh hidayah, ari hidayah teh kana hate. Lain sanggeus boga ilmu tuluy salat ari hatena can musyrik keneh mah. Lain hidayah. Salat eta mah tasallu ngaran disebut alus ku batur. Beda jeung salat anu timbul tina hidayah usul ka Allah. Tukang alus tapi teu ngarasa alus, sabab dirina teu ngaku boga pagawean. Nyaksi kana afal Allah jeung sifat Allah. Wah, kitu beda. Jadi ketinggalin nanti kayak terberkah ilmu. Maka Imam Al-Haddad mah tegas, kun sadidal hirsi ala tulabi syekhil mursyid. Ulah paya diajar ilmu kudu ti mursyid mun bisa mah. Naon samna kaberkahanna moal akur jeung mursyid sanajan sarua. Ieu ngaji alfiahna kieu mursyid, anu ieu ngaji alfiahna kieu ngan lain mursyid, berkahna moal akur. Ngaji ilmu jurumiyah ti mursyid, ngaji ilmu jurumiyah mah hatena teu mursyid. Itu akur berkah moal ka nu mursyid mah sagalana ge berkah, papanggih ngobrol pahareup-hareup ge berkah, anu tadi hayang doraka ge ngadak-ngadak mudah can nepi kana ilmu ka kana papanggih hungkulna aing geus jadi hayang haji teh panggih jeung jalma ieu ieu mah kitab geus katalar 100 sok ari doraka rampus keneh kana ibadah mung keneh pas ilmu namahan tapi hidayah teu namahan, ciri ilmu goer nape. Geus kitu gampang. Jadi lain paya boga ilmu urang teh. Talabul ilmi teh talab anu mana? Ilmu anu nape. Matak sing emot kan. Itu. Dina keterangan intisarul fasadi fil ardi bisa babi jahlin nasi min ilmin nafi. Kumelarna bencana di muka bumi ieu sabab anu caricing di ieu bumi pakir tina ilmu nafi. Palinter mah pinter ngan teu nape.
tetap bakal terjadi huru-hara di muka bumi ieu. Tetap bakal terjadi naon? Karuksakan di muka bumi ieu. Kan ari jalma nu teu make iman mah di mana aya bencana teh. Uku mikirna teh kumaha sih? Nah, mulai alam tidak bersahabat. Disebutna teh Pak. Ngamuk alam teh cenah ieu. Gitu. Lain sabab jalma nu cicing di eta jagat pakir tina ilmu nape. Ilmu mah loba ngan teu nape. Kiamah dunia mah anggar kene kan. Mata ruh dunia teh makrifat ka Allah. Ruh dunia teh hidayah nu aya dina hati jalma. Mun jalma palinter tapi ilmuna ilmu keur nape kiamah dunia anggar kan. Sing ilmu bisa babi jahdin nasi min ilmin nafi. Terjadi karuksakan di muka bumi ieu, huru-hara antara pamimpin jeung bawahan silih cacat, silih salahkeun dina kahirupan bermasyarakat, huru-hara nu pakir pasea jeung nu beunghar. Silih tolong. Naon sababna? Tuh makrifat dina hate. Makrifat Kang menjadi penting mah. Mata Syekh Fakih ma'rifatullah asbabu fi sa'adati darain. Makrifat ka Allah menjadi sabab bagja dunia akhirat. Lain beunghar, lain pinter menjadi sabab bagja dunia akhirat. Tapi makrifat ka Allah, beunghar teu makrifat mau bisa syukur, jadi panyiksa Kang beunghar naon ge. Coh. Sieun sakur perkara nu ta'alluq jeung dirina. Dina nalika hate teu makrifat ka Allah jadi panyingsieunnan, jadi panyiksa. Asok lin urang sieun kubana urang asok aing boga senal alus atau boga duit loba ditunan loba ditu bisa sare sieun ngabongkar sieun. Eta duit teh datang ngadon nyingsieunan ka urang. Batur nu beuki tibra sabu boga duit ieu mah teu bisa sare. Sabab naon? Teu makrifat ka Allah. Kade ilmu makrifat bikin ngebongkar pemikiran nu salah kan. Pemikiran nu salah dibongkar gitu ku ilmu makrifat. Osok boga pemikiran hayang bagja kudu beunghar heula. Osok beunah. Aing rek nuit ngarah tong sangsara hirup. Osok kitu deun. Eta pemikiran kapitalis eta teh. Ari jalma iman moal kitu, rek beunghar rek pakir asal makrifat bagja, beunghar pinter syukur, pakir kuat sabar. Pakir mana jadi panyiksa moal kuat sabar. Sarua jeung teu dahar teh hayang dahar teripu. Nu ripu mah hayang dahar tapi beunghar da eta ripu. Hayang beunghar di catatan di kolom ngobrol oh beunghar tak mikir batur mah. Baca hadis Rasul, cek Rasul kullun muyassarun lima khuliqalahu. Sakur perkara nu dijieun ku Allah pikeun manehna digampangkeun ku Allah. Ari aing usahana teh semplek nicak semplak sugan catatan beunghar di kolom ngobrol keur aing mah. Geus lah ayeuna mah geus kas usaha niat ibadahku kasam. Mun hasil rek syukur, mun rek hasil rek diajar sok. Wah segitu, da bisi catatan beunghar ditu mah hayang aing beungharain mah lah. Ari hayang-hayang di Allah teu nyieun, ari neangan teu dijieun ku Allah kapan ieu moal. Baru-baru di dunia di malakut Allah, di jabarut Allah, di tanjis qadim ge Allah catatanna beunghar maneh teh. Make kudu aya di dieu di alam dunia. Matak moal datang. Capek-capek nyampekeun diri, nyangsara diri, disangsara ku sorangan. Catatan beunghar eueuh tapi hate yang beunghar. Batur mah lain hayang beunghar usaha teh. Tapi rek nyomponan kabutuh pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Hayang beunghar? Teu, geuning beunghar dipaksa ku Allah. Aduh, nu mah di mana beunghar kepaksa mah atoh teuing beunghar teh nya. Lamun kapaksa beunghar atoh mah. Tah salah sahijina atoh beunghar teh eta teh hayang sorangan. Urang hayang Allah nyieun, kebenaran aku. Ieu mah teu hayang, da tujuanna kasab teh ibadah ka Allah, ku kasaban. Namun hasil ku abdi dijadikeun sarana syukur, lamun teu hasil abdi rek kadidik teh supaya sabar. Tah kitu. Tina hasil nepi ka Allah liwat pintu syukur.
tina teu hasil liwat pintu sobar taruh ke jeung suluk nepi ka Allah. Nu beunghar kakasih Allah, nu pakir kakasih Allah. Ta eta tujuan urang mah. Geuning ente beunghar teu hayang dipaksa ku Allah. Di mana dipaksa ku Allah atau ente beunghar? Teu atuh. Ngakuna geus beda. Nu saya nu Allah. Ini ada ente ukur titah tanggung jawab unggul. Ari pasantren nu ajengan lain. Salah nu ajengan, lamun nu ajengan mah jual pakai mah. Kaya teu meunang lain nu ajengan, pasantren nu Allah. Kan batur nu kaburuan ngurus, kapaksa ajengan eraeun. Miape ka tukang macul teu kaburu aing ngurus pasantren teh cenah. Ulah macul. Ka tukang dagang teu kaburu aing mau ka tukang nyoba malangka di imahna ge cenah. Teu kaburu ngurus pasantren teh nu saha nu Allah. Ku Allah teh ditanya kabeh ge. Urus cerita tukang macul teu kaburu Gusti abdi. Abdi malah teu sanggup ngurus pesantren. Ka pejabat teu kaburu da ke kantor wae pan. Balik sok burit. Rek aya rek eueuh pagawean burit balik pan. Teu kaburu ngurus pesantren teh. Kukuiran kemana-mana, oh daekeun, tukang dagang teu daekeun, tukang tani teu daekeun, kakolot teu daekeun, kapemuda teu daekeun. Aya ajengan nu terakhir, ajengan urus. Heuh wayahna we da batur nu ngurus, kapaksa. Dalil uing kudu diurus ku uing. Tah gitu kan, nu mata pesantren teh, sanu tanggung jawab ke pesantren, engke manfaatna di akhirat dibagikeun ku Allah, saukuran tanggung jawabna. Nu gede tanggung jawabna, gede kabagianana. Nu leutik tanggung jawabna, leutik kabagianana. Eueuh saeutik tanggung jawab, maka kabagianana naon ti Pak? Tina kehalusan pesantren. Kayak bisi batur dibagi teu kabagian ulah aneh. Sabab di dunia ge teu kungsi tanggung jawab ke pesantren. Bisikna, ngajarna, naon teu tanggung jawab. Mana sorangan ajengan, untungna keur sorangan keur ajengan teu kabagian batur. Beuing teu bisa muruk, mere dahar nu ngaburuk kan. Teu kaburu aing mah cenah ngaburu teu sanggup mere dahar nu ngaji. Sabar urang ajengan anu teu kadugaeun ayeuna mekalan sorangan aya 20 aing minta 2 we bisa ukuran kieu. Pada beunghar deui 10 ajengan minta ka dieu. Beunghar deui geus ku uing kabeh ajengan cicing huruk teh hungkul. Kabagean ka di ditu kan nu beunghar anu tanggung jawab gitu. Aja madrasah uing ajengan geus ajengan masuk. Aya ngaburu ku sing bener. Nah, jadi saukuran tanggung jawab ke pesantren jalma boga berkah ti Allah liwat kealusan pesantren. Nu teu tanggung jawab mentong ngarep-ngarep boga bagian di hadrat Allah ge tina kealusan pesantren. Dibikeun ka jalma nu tanggung jawab. Salah sahiji nu tanggung jawab nu pang akhirna tara mantuan ngan sok ngaji. Di madrasah teu boga duitna aya ge rada nyaah aing mere. Tapi ngaji tara eureun eta pang leutik-leutikna tanggung jawab ka pesantren. Sawo ajengan kebenjangan caprak sorangan ribu batur. Palu aing dibantuan hadir bisa ngomong teh ajengan. Sakapung manu mere madrasah eueuh ngaji mana? Nu ari aing mah aya ngan madrasah tara mere. Eta pang leutikna. Hitung-hitung lamun silaturahmi ke 5 tingkat lin pang pojokna teh pang tungtungna. Lamun budak mah bungsuna. Silaturahmi teh ngaduakeun ti kajauhan. Salam teh datang barang bere tara kan ti kajauhan ngaduakeun ka Allah. Ka dulur jauh. Eta silaturahmi pang tungtungna. Seperti tanggung jawab ke pesantren pang tungtungna daek ngaji ka jentera mantuan nyieun pesantren. Muruk terman ngaji we aya dekul. Eta entak sok aya jengankeun bae teu merege keur meuli beusi ngabangun pesantren aya teu boga duit mah asal ngajina we sing getol tah kitu eta pang kokocokna. Gitu. Nah, jadi farji ilmu ila ilmillah teh kitu manana teh. Datang di pertanyaan masih kena nu kamari keneh kecan dituluykeun teh. Dalam bentuk dievaluasi heula teu kahartipan danggi palayan bagi lil muridin. Datang di pertanyaan, kumaha hate lamun teu dikeun cager nyerina padahal geus balik ka Allah. Aing teh nyaho ceuk Allah teh teu alus salat teh.
boro-boro maksiat mutlak Gusti ibadah ge abdi masih saeueuh. Naon sabda loba salahna dina ibadah. Tapi hate anger nyeri. So, anger nyeri ku pamoyok jelema teh anger mah dipoyok mah aing teh mung. Bisingnya ge goreng osok aya lain kitu. Heueuh aing teh da teu alus tapi ari dipoyok-poyok teuing mah da teungan. Sok aya kitu. Eta teh teu boga lelempatan. Teu mikir. Aing tanyakeun sababna, kunaon hate teu cager ka nyeri ku makhluk padahal geus balik kana panguninga Allah. Balikna kana panguninga Allah, darajatna lain darajat tajalli. Eta jawaban. Lamun darajat tajalli mah kudu cager kan, eta mah kudu beja hungkul. Ceuk ajengan Allah teh kasipatan ku ilmu. Nya uing ge nekadkeun Allah yang kasipatan ku ilmu. Tapi ukur sakadar yakin hungkul, nekadkeun Allah ngabenerkeun hungkul yang Allah taala teh kasipatan ku ilmu. Ari tajalli kana ilmuna Allah mancan. Hate masih ka mana? Ningali ka makhluk, resep ka makhluk. Butuh ka makhluk. Ya ka. Nu matak teu cager farji ilma ila ilmillah hate ku geus balik ka Allah teu cager-cager. Ku sabab naon ka? Ku sabab hate ningali ka makhluk. Ngamaksud ka makhluk, resep ka makhluk. Resep dipuji teh. Maka lamun aya moyok teh nyeri hate. Nah, eta resep ka makhluk ka. Lamun resep ka makhluk sakadar ningali hungkul. Moh. Jadi naon atuh menjadi sabab ningali ka makhluk, resep ka makhluk, ngamaksud ka makhluk. Kuduna mah ulah. Ningalina ka Allah, ngamaksudna ka Allah, resepna ka Allah. Mun aya resep ka makhluk, rantaskeun resep ka Allah. Resep kana duit. Resep ka sawah, tuluikeun ka Allah. Resep kana duit karena ieu duit teh keur modal milari ridho. Tuluikeun. Lamun mentokna duit moal cager, bak perjila ilmilah nanu tadi. Jadi lain resep kana datiah duitna. Masuk di daharan datiah duitna teh harapan hargana jeung nilaina. Nu matak atuh lain resep kana duit, resep kana duit karena duit modal keur milari ridho. Tuluykeun ka ditu. Jadi lain karena duit, jadi karena ridho Allah hakikatna mah. Jadi resep karena duit teh resep karena manfaat tu datang ti Allah nu jadi sabab meunangna ridho. Tak kitu lamun dihejah maka. Ayeuna ngamaksud ka Allah. Lain maksud kana duit, nya tujuan lain dina duit tapi tak ka Allah. Eta mah ngamaksud ka Allah, resepna ka Allah. Padahal dohirna resep kana ka makhluk, ngamaksud ka makhluk. Kulantaran hate tembus ka Allah, jadi tetulus mentok di dinya. Resep ka makhluk jeung ngamaksud ka makhluk diganti ku himmah wusul jeung ittiror. Eta make bahasa santri. Loba bahasana. Resep ka makhluk leungitkeun, ngamaksud ka makhluk leungitkeun, ganti ku ittiror ka Allah. Banget butuh ka Allah. Lain butuh kana duitna, butuh kana manfaat nu datang ti Allah nu dohir tina duit. Benar, butuh duit keur meuli mobil. Benar butuh duit. Duit kan dibika butuh. Sebenarnya lain. Nilai meuli mobilna itu nu datang ti Allah. Sabarna duit teu datang adi mobilna dibikeun teu naon. Benar kan? Lain duit berarti. Ngana dibika jadi milik urang teh kudu make duit. Nya teuing mah duit teu kudu make duit. Keun bae aing jadi teu butuh kana duit teh. Mata hakikatna butuh kana kekuatan ti Allah pikeun ngagantikeun milik asal batur jadi ka urang. Butuh kana duit teh sabarna lain datiah duit. Mata ganti ku itti butuh ka Allah mah butuh disebutna ittiro. Lain hubud dunya. Lamun mentok dina dunya hubud dunya ngaranna. Resep ka sawah samat sawah karena hasil di sawah sok dipake
modal pikeun nyumponan ka hayang nafsu ta eta hubbud dunya resepna terus ka Allah. Jadi resep ka makhluk ngamaksud ka makhluk diganti ku idtirah. Ningali ka makhluk ganti ku tajalli ka Allah. Cabab makhluk asar afal moal aya asar afal nu teu dohir tina afal dileungitkeun paningali hate kana asar afalna tuluy ningali afal ningali sifat akhirna mah tajalli kana nur dat Allah. Ningali ka makhluk diganti ku tajalli, resep ka makhluk jeung ngamaksud ka makhluk diganti ku ibtirah. Sok rek kumaha deui ngaji. Aya ramyang-ramyang Ustaz. Ya mah geus inget kana duit duit. Di pikiran aing teh butuh duit, butuh sote kekuatan duit nu datang ti Allah. Dari duit nu teu kuat mah teu butuh, duit palsu kan teu butuh. Kekuatan duit, lain paya duit, kekuatan duit. Kekuatan duit 1000 jeung 100.000 beda deh. Kekuatan di Allah tak nu bukti mah butuh ka Allah. Ari butuh ka Allah teh ngaranna ittirah. Ganti ku ittirah. Diajarnya rantaskeun di mana butuh karena duit, lain butuh karena duit. Ingat ya, butuh karena duit, keur naon? Keur meuli dahareun. Atuh aing teh lain butuh karena duit, butuh dahareun. Wah, gitu. Aing teh dahareun datang, pamikiran duit, geus datang dahareun gimana? Hayang roti, terojol mere roti. Tong mikiran duit kan. Ieu kok hayang duit heula aing belegu gitu macam. Teu cager geus datang. Nya sok aya gitu. Sebenarnya mah perlu kekuatan sumping ti Allah pikeun nepikeun tujuan urang. Eta lain da tiar duit entek direret duit. Aing hayang mobil keun bae lah make. Mikiran duit teh, mikiran duit saliwat mah tapi bisa lain ku duit euy. 100 juta, bukan seberapa 20 juta. Lantaran kekuatan angan sakitu dibikin dengan itu nggak secenah jangan lunas. Oh kan beres lin. Lawan kiran duit nggak butuh kekuatan Allah, pikeun minahkeun ti tangan si anu katakan urang nggak sakitu butuh kekuatan si Allah. Rek duit, rek lain duit. Mata pagi jeung guru, duakeun guru boga maksud anu itu. Oh ku kekuatan doa guru nu aya urang hayang boga mobil boga di 10 juta bisa jadi boga kan. Lamun diingetkeun ka dinya mangan urang sok ningalina kana dohilu maujuda. Duit teu mata koiridanana duit. duit. Jadi lolobana mah jalma teh ari awakna jelma ngan hatena marmot. Ari awak mah jelma, beungeut jalma ngan hate. Marmot teh. Itu teh ka Allah ieu mah. Mata ka visi misi pendidikan teh beungeut jalma, awak jalma, hatena jalma. Mata ceki cokro mah visi misi pendidikan adalah memanusiakan manusia. Nah, eta. Memanusiakan manusia teh. Ulah ari awak jalma, beungeut jalma teh marmot. Lain jalma marmot apa? Nggih mah jalma. Itu. Eta misi-misi pendidikan. Tah gitu kan. Jadi lamun urang ayeuna teu cager ku balik ka Allah. Cek ringkasna mah kieu kan hiji dalil bahwa hate anjeun teu makrifat ka Allah. Musibah dipoyok ku jelema leuwih gede musibah nu bieu. Dipoyok ku jalma mah bisa jadi untung keur urang. Untung kumaha? Nya aya jalma migawe dosa diomongkeun ku jelema. Jadi bebas dosana kan. Si eta mah teh kudu tobat beak ditahu kudu ngaromongkeun. Gitu teh. Ban. Nah di dunia mah cek lu belogong mah aing dosa tong apalun batur era. Adi batur mah ato, apalun batur sugana maroyokan ka aing. Adi geus moyokan ban, nanggung dosa urang, istighfarna jadi hampang urang, da geus ditanggung sawareh ku batur.
Ari urang embung kanyahuan rag-rag harkat derajat aing gitu cenah. Marukan ari harga diri urang teh saharga bahasa batur. Kada sing yakin. Harga diri urang lain saharga batur, saharga bahasa batur. Batur bisa nyebut alus padahal urang nyatana teu alus. Ceuk santri. Ajengan teh teh balas pinter kakar buka kitab geus ceurik. Eta jalma ngapinter ka guruna, padahal nu bukti guruna ceurik teh hese gitu. Balas teu bisa lebih ka ceurik era geus sarupeun murid. Tapi saking usdu dalam murid, aduh guru aing aya pinter. Kakara dibuka ge geus ceurik. Cik urang sebenarnya dibasakeun ku santri lain. Lain ade. Harga diri urang teu saharga bahasa batur. Saharga amal sing ingat aing amal goreng batur ngaluskeun naon untungna salah cek Allah bener cek jelema urang bener cek Allah salah cek jelema naon rugina kan nurek ngehisab sa Allah nu ngaganjar manusia menyahuan ge mau bisa ngaganjar moal pagul hebat cenah sakitu hungkul awa deui keur ngaladangan ceuli komentar ti jelema yang poe panganten geus ditampir, kur komentar ceuli sebenarnya mah. Dan leutik dirasa mah sarua jeung kitu Kang. Ngan ieu ceuli teu ka komentar ya, teu ka bagean komentar alus. Keur ngaladangan hadun nafsi. Ta eta nu riweuheun mah jalma. Ting yakin harga diri urang saharga amal urang. Sanajan jalma ngagorengkeun ari alus amal urang alus. Bisa digoreng-goreng mual. Nabi Musa malah diperangan ku Firaun. Sing inget idza ja'al haqq wa jahaqal batil. Bahasa batur goreng ka urang tapi nyatana urang alus hiji waktu nyahun benerna urang. So. Camna wa jahaqal batil rusak batal. Kiai nyebarkeun ilmu hak di sagigireunna loba nu ilmu batil bangkrut ke sakabehna kan mantap beli aja ilmu tauhid mah balangkrut tukun teh kan gagabarek di aji ilmu tauhid dia poe kemis di dia merukan setan tukun tangkinting tirebok mula aduh ajengan nek ngomong li wae kemis aing ka mana nyumput itu dibongkar pemikiran-pemikiran salah. Aing teh bagja kudu pinter heula bohong, nu pinter ge teu maribat mah teu bagja ieu. Kalah ka tukang minteran. Jadi dukun lepus kalah. Bohong. Teu maribat mah. Hiji nu jadi sabab bagja dunia akhirat mah makrifat ka Allah. Makrifat mah ka Allah boro-boro beungar, fakir ge bagja dunia akhirat. Boro-boro pinter bodoh ge bagja dunia akhirat. Sabab anu makrifat ka Allah bari bodoh jadi murid sodik guru tobatna teu kudu diucapkeun ku manehna fakta berbicara ulah ngaji ikhlas dosana dibebaskeun ku Allah. Ta eta untung. Tak tong mikiranna aing ngaji aduh geus 3 tahun ngaji teh teu dikeun musyahadah atuh teh. Kunaon kitu? Iya hese. Rek ada ngajinya. Aing mereka urang ngaji teh bungan teh dikeun musyahadah salah kan. Salah. Jadi masalah eta tunggal ngaji dihampura dosa. So. Tunggal ngaji dihampura dosa. Fakta berbicara teu kudu riweuh. Cek lu pinter sakapeung mah aing mending kena jadi jalma bodoh. Ini ngaji dihampura dosa, ini ngaji dihampura dosa. Asal ikhlas teh niat sakitu engko. Memang ngaleng ka suku geus dihampura dosana. Ari dosa geus dihampura maka kasih Allah. Nu init ka Mekah ge sabenerna mah dihampura dosana. Mentak balik mawa naon? Mawa mustajab doa teh. Mentak haji, hana hilim, jimna jituka bidan bin. Abdi datang ka Gusti umur ingkung ku dosa, balik geus dihampura. Ka dieu teh di mana dihampura dosa, bebas dosana, doana mustajab. Mentak aya perjanjian ti Allah taala liwat lisan Rasulullah. Yu'tihim ma sa'alu wa yastajibu lahum ma da'u al-hujjaju wal umwaru wafdullah. Lu mengaji jeung umroh teh dirasi Allah, jaminan ti Allah doa diijabah dosana
hari itu dihampura mah dosana balik haji ke hari haji mabur malin haji mabrur kan. Kalau namahan dosa. Kalau turun tina kapal ke tregen turun tak dipoto heula jeung pramugari. Setan jumroh milu eta mah ti Mekah kan dia masalah. Koret namahan asal 50% jadi 80. Balik ti Mekah yang kagantian ongkos. Ribet kan. Ibadah make ilmu. Tak ingat Kak anu mau ngaji jeung umroh teh ka bagi opat ditinggali tina segi niatna lin nujha li sum'a lil masalah lillah cek rasul kulluhum pinnar kabeh ge kana neraka nu mau ngaji jeung umroh teh illa wahidan kecuali anu lil mun aya tujuan ka makhluk tujukan ka Allah ngaduha di multajam hayang beunghar nu rek dipake modal milari ridho tuluyeun meunang minta beunghar mun hayang beunghar tapi keur nyumpuran ka hayang nafsu aulah eta disebutkeun lil masalah disebutna kulluhum pinnar ya li sum'ah hayang kasohor aing teh 30 kali bunga hajina mata kuang anting we ka Mekah terus padahal fakir miskin lapar gigireunana perjuangan agama kurang teu dibantu itulah budak-budak anu sunat nu wajib ditinggalkeun. Tuh, tidinya. Tak eta kulluhum pinnar li sum'ah. Tapi lamun kasohor mah, si eta kasohor 100 kali bunga hajina, tapi si eta mah teh hayangeun kasohor. Lillah kan eta. Lillah kasohor. Linuja karena naon? Karena kesuksesan. Lamun karena kesuksesan urusan dunia. Asal eta kesuksesan urusan dunia dipakai modal milari ridho menta untung dagang balik di Mekah menta beunghar nu menta pakir mah belegu gitu mah menta beunghar Gusti beungharkeun balik abdi ti ditu asal abdi kamari memeh ini bisa jadi anak angkat 2 orang nu pesantren ku abdi diur balik ari beunghar mah sugan 10 orang budak batur di pesantrenkeun ku aing teh wah eta mah teu naon kitu maka sanajan tujuan dunia hakikatna lain dunia tapi nah, itu mantap di mana ayah hate resep kana dunia condong kana dunia rantaskeun langsung resepna ka Allah tujuanna ka Allah diganti ngaranna lain hubud dunia tapi intiror ka Allah misalnya hari make ilmu maka tukur ini tuh kamu ka 100 kali 100 naon 100 ribu tikal sholat di Masjidil Haram bisa di dia bisa tuh gak duit orang mah 100 juta mah kudu ini coba daftar angkel lila jangan ilmu makrifat sing lebih ka makrifat hos lamun dina makrifat tos geus tajalidat eta teh derajat haram salat ditanyak nangsi itu di haram daripada salat di Mekah teh dengan nungguan cai di Indonesia salat di Mekah tapi hari hate di Indonesia sia nungguan budak nungguan perusahaan temilu gitu eta mah ari dohirna salat di haram hakikatna di Masjid Ajami itu ari merekna merek Jisamsu eusina sukun urang mah merek sukun eusina Jisamsu salat di tanyak nasi tapi hakikatna di haram karena naon hatena makrifat hos ka Allah patak dengan ilmu anu jadi gampang geus make ilmu mah sagala ge jadi gampang kan make ilmu mah segala ge bener. Dengan duit make ilmu, ulah ku tata ku otak cukup. Ya mah ku tata ribu dengan ku otak insinyur profesor tanda tangan 100 juta biji. Da make sakolana lila. Nah, salatna santri-santri anu geus jago mah ilmuna Kang. 2 rakaat ge teu kaudag kudu bodoh 1000 tahun ngaduk-duk salat. Kalau nama ke ilmu arifin, ngajina tuntas, tamat. Oh, beda dengan ke ilmu seperti tadi, Bang. Beda jangan kelas 3 SD bijil teu sekolah deui. Ek dengan duit ngalukeun duit 50.000 teh sapopoe kudu papanasan ribu, Bang. Ya, sisirikan teh jeung profesor itu. Teh urang ge mau sisirikan salat abdi mah arang lebih ka hideung teh ngan sakieu buruhanan. Hari batur assalamualaikum subhanallah tilu balik ini badak buruhanana sudah cek Allah tilu balik ya subhanallah arifin
Hari mana mah 2 tahun tahajud ge mahjubin. Itu sakantong pinuh duit mangan duit palsu mending 3 lamar nu asli kan. Sing ingat pikir ulang tadi dinya kudu make ilmu. Jadi kesalahan anak. Jadi salah kaprahna urang teh karena teu make ilmu. Tadi dia. Entah kurang diaji ilmu-ilmu anu bangsa sir teh supaya ulah katipu. Nah, jadi gitunya. Jadi musibahna teu makrifat ka Allah teh leuwih gede daripada musibah dipoyong ku jelema. Leuwih gede daripada rugi usaha. Musibahna teu makrifat ka Allah sangsarana dunia akhirat. Rugi dagang macan pugu dunia ge sangsara. Aya lain rugi dagang. Ini ke Jakarta, balik kali kolor. Modal 10 juta. Ngana dibalik mitoha maot menang warisan 2 hektar. Itu kudu riweuh, rezeki wis diatur ku Allah segala-galana. Itu kudu riweuh. Digawe mah di Jakarta, menang rezeki mati belah kidul. Ulah kudu tang tuh karena kena jadi tukang senal, hayang ladang senal yang menang duit teh. Kan, lamun kasab niatan kasab ibadah ka Allah rezeki mati mana? Pasaklin orang butuh mobil kalau jangan mau ke Jakarta, ke Sukabumi, ke mana? Orang teh kontrak teh kita tangan beli mobil. Mun nyaho kieu aing ngolengan ka ditu di dieu tah eta paselingsingan gitu. Ari rezeki belah kidul neangan ka kaler heuli lah teu papanggih. Tak nanyakeun heula mereka ngan teh ka Allah teh budak barang teangan teh Gusti rezeki abdi di mana? Di kaler ka kaler. Tereh ka panggih. Ya mah teh nanyakeun ka dukun. Mana cenah abdi dagang Surabaya. Ada yang ke Surabaya kalah katubur beca balik ke Keringaran. Pasaling singa. Tah eta ulah supaya ulah pasaling singan pan aya istihara, nanyakeun heula ka Allah. Teu bisa nanyakeun ka Allah, tanyakeun ka jalma nu nyahoeun Allah. Masalah pasaling singan. Atuh da urang mah nempona kana kaistimewaan dunya. Atau dah cenah aing ek nanyakeun manehna ge teu nyahoeun. Heuh da maluk mah kabeuh nyahoeun. Kan aya nu teu nyahoeun ge deukeut ka nyahoeun ieu beda. Ieu mah nu teu nyahoeun ge mabur ti nu nyahoeun da beda. Nanyakeun kan nyahoeun ka Allah. Aya beda ti mana? Ti Allah. Imam Bukhari Muslim ge teu cukup nyaho kana rijalul hadis, mustalahul hadis. Kana-kana geus ceuk rijalul hadis. Hadza hadisun sahihun. Teu cukup. Cek ilmu mustalahul hadis. Wah, ieu hadis teh hadis sahih. Sabab sanadna kieu bisa hafal. Teu cukup begitu. Salat 2 rakaat nanyakeun ka Allah. Geus aya jawaban ti Allah. Hadza hadisun sahihun. Kakara sanggup nulis. Hadza hadisun sahih. Urang sok nanyakeun ka Allah. Urang mah tara bebeja. Itu taranyakeun ka Allah. Nempatkeun pamajikan di Ruyuk Awi sok dipiapekeun ka Allah. Gusti pamajikan abdi teh teu boga tanah di Ruyuk Awi teh nyakeun di dieu. Jauh-jauh ke masjid, muga-muga we ulah aramugeun salat. Asok dikalohkeun diujukeun tara. Asa jang jituna we di dinya. Nabi Ibrahim ge bebeja. Rabbana inni askantu min dzurriyyati ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Bebeja. Nabi cecakan urang wali ge lain teu bebeja jagoan bener. Panyaho nu ngatur teh Allah. Bebeja Gusti, abdi teh gaduh putra, gaduh bojo, dituna ditanyakeun si pipir walungan nu mana teh. Atawa pipir jalan salametkeun urusan dunya jeung akhirat. Mun jauh ke masjid, jauh-jauh ke muga-muga we sing daraek salat teh haji. Tah gitu, dari deket masjid mah teu kabeuli tadana teh. Asal bebeja kitu teh. Atuh cek Allah teh kumasia we atuh cenah da teh bebeja mah. Pantes. Ditinggalkeun nyawa budak leungit hiji. Ribet lah. Tak hirup teh kudu make ilmu. Ilmu naon? Ilmu makrifat ka bebeja. Apal lompatan. Mantak jalma nu makrifat mah mawas diri, tahu diri, mantak mariweuh. Jalma nu tahu diri di we hirupna teu. Teu sakapeung hareupeun indung kieu carana kudu hareupeun indung.
Sakapeung hirup teh hareupeun guru, kajian guru aing teh kudu kieu carana hareupeun guru. Sakapeung hareupeun mitoha, kajian mitoha. Ceuk batur teu pati loba ilmuna, tetep da aing teh anakna ieu teh minantuna kudu kieu cara hirup teh, tah eta nu tahu diri. Ieu mah hareupeun mitoha rasaan hareupeun santri. Luar cangkeng atuh ku ulun mitoha. Kucing jelema pinter ngaji mitoha aya minantu aing. Tah aku juga nu belagu gitu. Ya gitu ban Kang nya teu sadar diri teh gitu. Hirup teh urang keur hareupeun tatangga, hareupeun jalma fakir, hareupeun jalma beungan. Teu akur kan sebab kabeh jalma boga hak. Jalma nu marifat ka Allah mah nyumponan hak batur. Paham kan rezeki madmun, rezeki mamluk paham. Mantap rezeki manehna anu mamluk teu nyaeun dipake ku batur. Da geus aya ti Allah ti ditu, ti kodong mubrom catatanana. Mobil dibeli ku maneh, tuluy dipake ku si anu, jaba maneh kudu mayar. Cek batur mobil aing rezeki mamluk, Allah madmunna aing didinya. Mantap nepi ka dibeli, nepi ka dijual teu kungsi tumpak nyawa kieu teu. So, rezeki mamluk tapi Allah madmun uing didinya. Cek Allah ya di kodong mubrom. Tak paham. Ini mah mobil aing dibeli ku aing ku batur itu bukan. Pas tadi supiran batur melengud di situ. Ada teu paham, teu make ilmu gitu. Tapi lamun hega apal mah rezeki mamluk teh can puguh madmun. Nu jadi ukuran mah, nu jadi kekuatan hirup urang, nu jadi ruh hirup urang mah madmun di Allah. 100 mobil can puguh 3 buah madmun aing. Boga duit 100 juta can puguh buah madmunna mangan 200.000. Ka mana dipikeun aya ka ditu ka dieu ka ditu ka dieu. Sok lin urang ge. Nah, anon pengalaman seperti gitu, boga duit 100 juta. Hari walik teh dipiapekeun ka pamajikan, da geus tradisi urang Sunda mah sok mepe duit ka pamajikan. Lain mere teh mihape. Kan atuh pamajikan mah mawa duit mihape ge atuh. Oh, mentak dipiapekeun. Ari geus hiji waktu teh ditanyakeun. Neng, ka mana duit teh? Nu tadi 100 juta. Tah cenah ieu. Dihitung teh kali 80. Aduh ya, atau memang bener nu 10 teh lain madmun aing gitu. Diteangan ku urang cantang tuh jadi madmun urang kabeh. Kadang-kadang mamluk kumpulin. Oh. Dikamanakeun 10 juta deui, dikabapakeun. Kunaon geri. Oh, nu bukan duit dulur kabeh, iwal ti abdi ieu nyaho duit akang. Ngan ditelepon terikeun nyambung akang teh. Soreng pae baterena. Kepaksa piraku keheuleuan suganda teh nya, piraku teh nyaeun ka mitoha dibikeun ku abdi teh. Sabab aya jaminan ieu teh. Oh, dan bisi amek teh apa tadi? Ka budakna teh geus jaminan sawah wae dibayar teh. Kudu riweuh bisi pajarkeun sieun teh dibayar. Nah, datang. Lamun jalmana anu marifat kan? Apa? Aing nu neanganna geus dipake ku mitoha. Rezeki madmun sah. Mitoha. Bisa tentang hukum alon teh? Teu. Tinggal kumaha? Tinggal syukuran, heuh syukur atuh dibikeun maka ditu. Geuning Kang teu amek, kenal mah teu kudu amek. Naon sababna? Ya, lamun inget mah karena kayaan diri urang itu urang introspeksi diri ya hupan aya ari ente teh baheula diurus ku indung bapa disakolakeun ku sa indung bapana gering beak 15 juta dibayar bisa berarti can kawin ka urang ku bapana mah milu mayar urang teh henteu geus gede dikawin ku urang jadi milik urang untung aja 10 juta mah hitung-hitung mantuan ngurus ya. Haupkeun bae ridokeun. Atoheun mah mun kitu kan. Dahak le kacomponan, jalma marifat taatan. Rezeki madmun mitoha aing. Ingat kadinya 10 juta mah leutik mun dihitung, matak di Mekah mah cenah sok digantian, ladang urus budak ti 0 tahun nepi ka sakola sagalan. Matak hesen rek kawin di Mekah mah mahal. Teu kudu ngagantian biaya eta. Di urang mah tara sok digantian tara. Cek mitoha bayar ka aing urut-urus baheula.
balagur orang Indonesia maka saum ma'rifatna kuah. Urang Mekah mah jiga hungkul pakai top diigal. Supir angkot ke pakai top di Mekah mah. Di dia mau pakai igal disangka kiai. Salat lila can kudu kuatina iman kan. Urang Mekah mah bakat lila satana. Dahar lila, sare lila. Lila urang Mekah nya anu tina iman aya henteu kabeh gitu. Itu ngan lila, udud di lila. Di urang mah udud 10 cm paling. Nah, di Mekah mah payu udud 10 cm. Iya aya tampolong, beak eta bakona sakilo. Pluhuk make selang, korolok sajongjongan udud tika. Korolok limaan ka dieu. Da eta urang Mekah. Tak salat nang lila, Waqiah, Yasin nya. Orang Indonesia tukang pono katu salat subuh teh dijungkal. Dijungkal kan salat subuh teh. Astagfirullah. Tah, lamun ma'rifat ka Allah ngarti rezeki makmun mitoha. Ngamuk mah ulah make jaminan bikeun deui jeung ka bapak ka ditu. Syukur hidang malah majik tamahan 10 juta deui. Kunaon pan geus cager Kang ayeuna bisi rek mamayu 10 juta. Datang deui budakna mere ka mitoha sok mitoha nanyaeun teh. Aduh minantu aing hebat. Saalam dunia aing panguntungna buka minantu model kieu. Can pae malah ka dikubur mah. Gitu. Oh, teu sok nya atoheun. Malah Madinah hatena ya malah di ngobrol mah. Aduh minantu aya soleh kieu ampun lai. Lamun ceuk hukum ari lanceuk meunang dikawin ku saurang aing boga anak 4 awewe dibikeun kabeh. Sok. Lamun akhlakna seperti gitu sih sok. Bener. Soleh ta. Ya mau lain sebaliknya, karena neng duit 10 juta, 100 juta, 10 juta mau ku bapak. Hari mana itu mikir? Aing menang ribu-ribu yang dibikin ke bapak siapa? Si soka kalau bahasa lagi, cina iya pakai jaminan lah, tak perlu jaminan. Hese nggak jual sawah mas. Jadi duit nggak jadi duit kalau karena sawah kan untuk mikir. Cok ditepikan kami toha nyerian mah kan? Cok itu balik siapa jangan gitu. Kalau kejikan minantu teh aing paji hikam jika pelaku jika Firaun. Terus balik sia teh cenah. Sok. Ari geus balik budak cari kripulin. Ribu kan. Didinya kan. Jalma nu ma'rifat ka Allah mawas diri. Mata jalma sakur nu deukeut betah kabeh. Santri ngadeuketan betah heuh. Aya nu bodohkeun mah bodoh geja asal soleh we. Tah kitu mah nya. Ieu mah ya nu hese teh wah santri beak dicarikan. Ke hese sia. Aya belat sia hirup teh anak saha sia teh. Nyerion bapana teh. Anak saha di paraban naon sia teh belat-belat teh. Titah lama minal irob meni hese teuing sia. Lama minal irob keur nakib. Hese santri lihtilafil awamili geus teu anggeus saminggu. Lihtilafiu. Balas belat kan. Tapi ari ajengan nu sobar keujang bodoh-bodoh ke. Cantang tu jalma nu cerdas otakna. Kawalianana mah jang luhur cantang. Aya nu pinter ngajina alfiah katalar. Johar maknun ngolotok disorban ku ilmu bayan dikopiah ku alfiah diteplek ku ilmu mantek. Wah, pasagi ilmu gitu. Tapi jangan sanajan pinter ge ari akhlak pasoleng kerah jeung dalil mah keur naon. Ning soleh we Rabbi habli minas sholihin. Keun jang bodoh-bodoh ngeser-ngeser we sahurup sakalimah ngeureun. Cikaracak ningang batu laun-laun jadi situ lah. Mata keun bodoh ge jang ngeureun we asal soleh penting.
Ari soleh teh nu kumaha kada. Ulah sok mere udud. Ngamanan soleh teh awaluhu fillah wa akhiruhu fillah wa ma bainahuma fil wali sorogan deui ka ajengan. Hese ngartikeun. Mulai sok barang bere, ana sok barang salat tara, barang bere osok soleh cenah. Salah gitu. Pinter ngaji. Salat mah walohor setengah 3 sakapung kaliwat asar. Pinter ngaji ngolotok ilmu bayan ilmu mani. Tapi sia ikhtilaf awamil teh geus saminggu belas belat. Tapi kapangih teh kuajengan jam 3 batur sare keur ingsuk-ingsukan we ceurigna juru masjid bari mopoekan. Tobat tina dosana. Kaauliaan mah tah eta lebih hebat. Lain masalah kapinteran, eta otak mah kan kadang-kadang gitu. Jadi naon? Jadi sabab kekuatan nafsu eta mah kan manbaul maasi teh otak ieu eta. Mentang lu pinter otak mah rata-rata jahat lamun bodoh hatena mah. Ulah atoh ibu tenang cenah salaki kuring pinter, wawag rumah tangga bohong. Lu teu bener mah pinter beak di pinteran kalah. Nah gitu, pinter sote ngeunah lamun nepi kaban bener bohong kan. Nah tadinya mentak hiji modal hirup urang, hirup damai, hirup tentrem, wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Naon hiji pingpin hirup ku hate nu makrifat ka rek beunghar boro-boro beunghar pakir ge bagjadun ya akhirat. Boro-boro pinter bodo ge bagjadun ya akhirat. Penting mah Allah muga-muga mafarin riayah saling inayah ka urang sadayana. Tong wa kalimautan salagi can jadi ahli usul maka Allah. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.